atuh dayang ente pada berahmana. Mau jaya sapara kanca badin raskuin hanca dongeng katinda carius dongeng di dina balik tiu sakabangun. Yangin karangan kibiksa ayin ngecat bagian ka 27. Bagaimana nyanyakin dari jangan dangukin. Jeng Inan beki jauh ti gardu. Kayan puting beki sepi padahal harita kakara liwat satik jam setengah jam salapan. Tapi ubuhan di kampung geus kacida ti isinana. Gaang jeung jangkrik kreang di sarada. Di kebon awi sorambul patemalan matak namahan keum. Tapi Inan jeng Oji tegalide. Dua nana tetap nyider ngarona lembur barina kolan kopol awi. Hah? Kini lemah ngarona ulah sok pelateng oi. Gak disuruh aku yang mengus kaliwat-liwat sebab ku RPG harus dipepelingan. Soal mis liwat isa marona teh kudu geus kala luar sebab lain mah kaayaan beda deui nyuri tibatan bareto kawan tulung babangsa tim garong gitu euy omat kudu diperhatikeun teh Oji bari tetep leumpang manehna hayang nyeungan ka Inan supaya ulah telat datang lantaran harita aya parentah anyar anu ngarona teh ulah kuping-kuping datang ka gardu. Oh, lari diperhatikan kege. Tapi sekarang arti ya, ini malah maku ini inget kenapa Pak Tampak RT. Ini mah Rona teh ulang hutan bareto, ini mah Rona teh jam 11. Paling sore jam 10, tapi ya ini mah kudu lebih giat. Lewat isa seutik teh kudu bus kumpul di gardu cem situ. Kemal Inan bari ngareret ka Oji. Oh, aduh ya jam tadi, juga tadi. Dari sarapan ke kerja bubur pang goreng itu teh. Lihat mah bus kumpul ya udah, oh tidur yo. Minuman udun ringan ini kekerja bukul kok mau si Andi mapan kekerja ngelodil nekat bayat mulai usul hawan kumulat yang ngidar deh nanti kira-kira tengah kuping si Andi nukudu ngidar gitu eh Oji merangkun usi hatan hari iman ukur unguk padahal hari katelah dapol jadi cukup kuunguk ngejawabnya tak minta ha ngajem pewaya tuh Oji nanya barinya kena panah kokoh kok. Aku mengingat gurudung Inan teh karti, karti lah karti. Cet Inan bari ngaranen. Ih, ulah eureun atuh euy. Mamah jadi lah. Urang ngider ka belah kaler. Bari bareto ge si Nyai jeung si Rukala teh. Datangna teh belah kaler euy. Ini kudu hati-hati ye. Mun aya nu beuri gakeun teh. Langsung aya teh wa panu ngalawan mah cabok wae sing dari. Si jeung bareto apa na lobar wana nuruk sapisik-sapisik si Nyai jeung si Rukala. Sakancangan lebangana. Cek Oji bari ngulungkeun batur jujur ini. Bari kanan pangkihula Inan teu ngajawab terus leuwih pangdui bari nakolan kokoana patonalan jeung soralono. Kami batur-batur lah hareu eseung euy. Oji bari leumpang kitu jeung kitu bae salilan. Dua mana mapai-mapai jalan leutik terus arah sip kagang. Kapikir Inan malah masa katulung sok ngasri ka kebon sampu. Di sisi lemur lantaran hayang ngaron sarona kabeh musi ayam dirijaku. Muka liwatan inah nana, muka mengerang nyari dikene masok naremalan tanah siaga milu ati-ati. Oji jeng inah sok minahin, dua nana ngarasa gede hape, jeng ngarasa liis ngarona teh. Sama bangken tugas bikin ngajaga lingkungan sorang. Kaya ngarona teh para mitra jeng itu kalah libra, sarung nakolan kokol keras.
lain nanti kita nakal koko ngaruh nanti ngelemet nih para wargi ini upami ayah nawan-nawan anjina meminang koko-koko gitu para wargi ya wakilah ngaruh nakolan koko nakolan pilihan listrik ih aku para wargi jadi lain kena woy lah eka kurona atau kena eka jadi peti berasar itu gitu lain nama para mitra ngaruh nama ah tenang paling-paling nakol teh para mitra naon teh yeloteng anu di gardu gitu nah jam 1 jam 2 jam 3 itu gue biasanya para pergi ya udah terus ya enggak tahu pihak listrik di takolan ini dan ini sih ini lah orang berhasil Oji dan Inang tetap ngejalankan tugasnya salah kurona hari kata dua nanak ini rarigi di jenak ayam putih remang-remang dikirim ku surah jangkrik di alokan ku surah gaang patenalan ini surah kohpol awi jadi takolan ku Oji dan Inang bekinilah ke ayam putih kalah kabuki sepi sehingga nama orang lemur eta dengan rona wungku ini nyarin tuh nusajen marata-rata di sarare dengan sakape isok adanya suara doma di sarada sejana kurang sebuah nyati dina kayang kitu kalilin lembur ayam limpang sorangan baling maling hoi bangun bingse limpang sejatinangan sasampoyongan kawas-kawas ngering atawa memang disatu goreng etamang ganda dina wanci kitu kakara tepi kanina lantaran limpang nakan wardah tugus tanaga ampir bea suku lulus daya tangan pangawasa etageng itu maksakin mahmua tepi sejana waduh capek ya. Untung sepertinya awas itu panas ini. Tapi aduh awas ini mungkin lapar silah barirat dan pasti kupari sabar hati kini dan sepertinya jadi nasib dari ayah ayah itu mengalaman sangsara mereka Manggana kumandular bari kokoloyongan akhirnya brak beluk sisi jalan terus nurutan bitis bari rengkap randu kesannya tinggit merolok minasa kudur awak menggudang bakal katara hingit nasepak lantaran kasidat capena katurung-turung lupung na kosong ini dira ayaan letik nebakana dada Manggana kerasa menima takti is nyepis kesempurnian orokaya lupung na bukiri dan catakan namun lain kolot na Manggana mua burung siri dan untung erain kukumis dan janggot merobok kami seradali lah Manggana maksa kinang tinggui terus nalengkah lalaunan matahari jalan katapak murada bala limpang rumang yil mata khawatir tapi najan bari jengki itu oge ari kalahki dikiruyuh ma akhirnya Manggana tepi kasih si lembur beberi Manggana limpang siang lalengkah hali ku angin ngerasa karasa panas ku ura mukmi rojol kirana mungkin barengan ku sumangat semua tidur bina dadam Manggana mua bisa maju tapi kulan terang sayang buru-buru tepi saimah Manggana ngerahkin sesa tanagana ikin lumpang najib juga ima. Aduh ampun gusti ia beteng manis murah jeng asanya dak kaluhur. Aduh meni enak ku abuh rona atunya aing rek minta tulung kitu para mitra Manggana ngahargu tapi ya kitu nateh bari tetap lumpang ngeriuh saetik-saetik Manggana lain kering tapi awak kaci dari puhna bubuhan geus beak tanaga kakuatanana sirna nu ateu aya nu nyesa dina kaayaan kitu kadenge sora kohkol awi nu ditakolan kurona malah beuki lila beuki tetela kadengena ciga ngadeukeutan reg Manggana ngarandeg terus dengdek manehna ngadedengekeun sora nu nyampeurkeun kapalebah Manggana dina dilamah yakin pisan nuhun gusti eta gening aya rona sugan we daraikeun nulungan ka aing pira kuda kabatur salemur ceuk Manggana bari marahmay malah teu karasa suku ngarempeyek lalaunan akhirna brek diuk dina taneuh suku ngalungsar teu aya daya teu jauh ti Manggana aya dua rona nu keur ngider tea nyatana Oji jeung Inan duanana laleumpang kalayan tenang bari jongjon nakolan kokolawi sora trok terak mata kuas di tema ku sora sasatuan leutik nusok disadati peuting. Nah, jebela oi cicing-cicing deui oi. Oji ngaharewos ka Inan kituna teh bari ngaraneg heula. Sarta kohkoana ge jempe atuh jep. Inan ge milu jempe manehna eureun gigireun Oji. Terus ngadeukeutan pok ngaharewos bari ditompokeun kana ceuli Oji.
Nah, anjing ada luas wae maneh mah. Aya bangsat lin. Palebah mana ngajadogna? Lah cari teuing euy mah nya ngarewos kitu. Launan ngarewos mah tuh jeung dewek mun katorekan. Temal Oji bari muncereng. Kituna bari nyiku iga burung Inan. Atuh. Inan naha napas iga burungna karasa seueur. Yeus, nurus tunjung nanaonan iwaneh ji. Ditanya kana ka nyiku tuh gapolo maneh mah. Abasi rekan jerit sekalian dewek mah. Inan ngancam bari nyekelan iga burungna panon bolotot tapi taya gunana rek dapoe. Ku Oji katempoeun kalah pok ngarewos deui. Ulah kukulutus nan cicing atuh di dieu tuh tempo ku maneh. Hanapeun tangka cau aya nu ngajentul. Dewek yakin eta teh manusia kade bising kabungohan euy. Beretaki-taki bikin awek bangsat. Oji nunjuk ka hiji tempat nu teu jauh ti manehna. Horeng nu ditunjuk ku mang horeng nu ditunjuk teh para mitra manggana pisan nu harita keur diuk hanapeun tangka cau. Ari Inan meni eulegeug nempo ka tempat nu ditunjuk ku Oji. Sanggeus tetela kakara nangtung deui anu biasa terus ngusap beungeut. Wah, bener ji aya manusa euy. Kudu kumaha ku urang yeuh? Rek langsung ditampiling atawa kumaha lantaran lamun ditanya heula mah bising si anu ngeus-ngeus pan bareto geus si rukana jeung si leunyai. Jung-jung nyiksa we karona. Mata ka ieu mah lewat sateur euy. Pabuk we ku kokolnya. Iye mane ongko nanya ka dewek, kalah ka dijawab deui kumane? Cicing heula euy. Larus teuing lah. Singkil heula meninge cerincing pageu kancing saringset pageu iket kade sarung sing pageu beulitkeun kana cangkeng bedo gilirkeun sing sadia sadia kumpulkeun tanaga mata bolototkeun saobah ka tarung di dupoe cek Oji tetep ngaharewos ngan bae ayeuna mah bari pepeta kituna teh manehna ge bari singkil lantaran boga niat rek newak musuh atuh geus kitu mah Inan geus teu ngomong deui. Tului bayi singkil manehna taki-taki pikeun newak musuh. Macarana ji narek dibongohan we teh lebih tarajan yeuh urang teh. Dihareup. Alus nuai urang gedug ge kuduaan ngarah tereh modar. Mau ku kokol ge mah buruk kojor atuh euy. Mangani kokol aduh ieu awi nu hebat kisan yeuh. Cek Inan bari melong ka Oji. Ih, maning mah baku geus kitu teh. Lamun boga kahayang sorangan, ulah nanyakeun atuh apan bingung ngajawabna. Sok nya nyahoanan maneh mah lah. Cicing heula. Temal Oji bari melong deui kanukeur ngajentul. Manehna mikir-mikir pilampaheun neangan akal pikeun neangan newak musuh. Ngarah teu kudu gelut da sieun ari cilaka mah lantaran Oji teu bisaeun silat atawa maen po. Kumaha teu Ji sok geura terangkeun? Pising kabur manten deui. Inda nanya deui sigana teh geus teu sabar hayang geura buru-buru newak musuh. Hayang boga jasa hayang nemongkeun wawanen kabalarea. Ku jalan nemongkeun hasil pagaweanana. Cieunan, ayeuna mah urang deukeutan heula tukang, kade sing hati-hati. Bisi kadengian ku eta manusa, lamun geus deukeut urang babuk ku kokoh. Tapi ulah sirahna euy bisi modar sakaligus. Lantaran ai tepi ka nepi ka modar mah urang ge bakal disalahkeun. Pokona mah euy, asa luar waseun we, kumaha ngarti maneh teu? Cek Oji bari ngareret ka Inan. Kul ngarti lah. Sok urang jalankeun. Mas baraka gagahanana manusia saese. Palingan ukur bisa nyabok jika budak. Ih, ulah somong euy nganggap remeh ka musuh. Sarua jeung mata holangna kagagalan. Cek Pak RK. Cenah para mitra, eta teh minangka kekalahan pertama. Numata ke cenah para wargi sadaya ulah nganggap remeh ka musuh. Oji terus nuail ka Inan, ari Inan teu nyarita, katayap-katayap duanana ngadeukeutan ka Manggana. Ngalengkahna ati-atina keur bisi kadengeun ku musuh, lantaran Manggana disangkana mah bangsa. Ari Manggana waktu rona jarempeteh meni ngarenyag, sabab harepan kalah kangurangan deui. Satadina marek menta tulung ka rona dari ayeuna rondana kalah ka jempe. Waduh, cilaka aing bakal katalangsara, leuwih lila. Lantaran rona nurup di pentaan tulung ku aing kalah ka ngajauhan. Sigana mah teu ngaliwat ka dieu. Dasar sia nasib teh terkapalang goreng. Estuna teh semplek mincak semplak teh lain bobodoan. Sagarupa teh salah bae. Manggana ngomong sajroning hatena panon rarat reret nempuan kana kaayaan di dinya. Susuganan aya jalma nu katempo tapi hanya ka teu aya nu katempo. Lantaran harita teh poek geus sieun kudang daunan.
telila jeleng siuk bakainu nenggir meneran pisan kena tak-takna. Samaneh manggana bisa ngagero jeleng siuk blok lengin manggana teh aing babu kuak manggana ngagero. Aduh, toba caha tu maneh teh. Abet ngabinasa ka kuring. Ampun, ampun. Cek manggana bari ngarumpuyu. Kita tadi mages kaci dari puhna ari ayeuna ditamah di kupaneun geuleuh puguh we para mitra kala kabeh kiripu. Akhirna golepak manggana ngagoler dina taneuh mata kuatir. Terus gegerungan bangun kaci da sedihna awak karasa asa pasiksa. Nyerina teh lahir batin atawa nyeri hate. Sana langsa kabina-bina sedengkeun boga dosana nyatana oge jeung Inan. Harita tim bedega we digireun manggana nu keur gegerungan. Sakedapan mah dua nana jarempe bae teu aya nu nyarita Oji jeung Inan bangun kasima. Thank you.
nyarita manggana para mitra nyarita. Aduh, kami aja tuh ing mana cebatur kami kerna langsa kalah kali siksa. Muripuh kalah kali babuk cing, aduh sing buka kira-kira. Kilang bara ari daek nulungan matulah ulah nyiksa. Ya awak menipa siksa, karena tega nempo batu ripu. Manggana humarurung baringan naha-naha kanuduaan. Ubuh Oji jeung Inan meniting rarenya gelantaran asa apal kana sora nuduaan silih reret. Inan jeung Oji ngarasa kaduhung segede gunung, akhirna pok Oji nyarita kituna teh bari cingobo lalaunan hareupeun Manggana. Buh, punten mamang. Nah satu mamang teh. Nah bangsat atau lain. Nah tu wajah kieu becicing di dieu kalana kulunu kunaon mamang teh? Aduh, ubuh keur sangsara kami teh kakaramulang ti dayeuh. Kami teker gering, awak nyereri suku leles tapi maksakan lempak. Lantaran hayang balik kami teh. Jawab Manggana nyarita masih kena nganahana ka Oji. Hambura tu mawang. Saha tu mamang teh. Cing sekalian jawab ngarah kuring teh kagok ngabela anana. Oji nanya deui. Panon teu boleh melong ka Manggana nuka tempok ka lemeng nabungkul. Lantaran ka ayan dininya tetep poe. Kami tegana salaki Nabi Imai ari mane saha Manggana. Aduh, itu Manggana hampura tuh mang. Aduh, sebenarnya ini Manggana. Disangka kuring mau bangsa teh tawa garong. Sekali ini hampura mang. Aduh, kuring tegel ngarona sebenarnya nama. Mata kapaksa we kia kelakuan teh. Teteh lah salah gini. Aduh, hampura mang sekali ini hampura. Oji menipok deh pok deh menta di hampura. Lantaran tetelak kasalahan anak lain seutik tapi kacida gedena. Jalman ukir sangsara kalah dibabuk atau sarua wei jeng ngalalepken anu tidel delum. Ngalalepken anu titelum atawa sarua jeng ngajongkrokken urek labu. Ari Inan tenyarita hari tete sigana kasima atawa kaget. Lantaran te disangka yenu dibabuk na temanggana sasa tatanga maneh napisan. Tatanga numpang deket na. Rona mani teh. Nah itu nanao neges rumah sasalah mangan ku kami jadi hampura. Tapi kumaha awak kami jadi nyeri ya jengli. Aduh kena saha tu manete. Cik Manggana bari kekereceman. Sigan hayang nempokan duaan. Tapi tetap tebisa lantaran kaayan poek katurung-turung panon Manggana menicepel. Jeng sirah liur tetempuan tingraria. Abdi teh Oji, hari ya batur abdi Inan. Dite bagian ngarona peutik ieu sarta kabeneran geur karilieran ngigeder. Jawab Oji tatagna keur panon melong kana awak Manggana nu ngajapapang. Ari Manggana can nyarita deui kuniang maksakeun hudang. Atuh gancang ku Oji jeung Inan dibantuan, tonggong Manggana dicerekelan kuduaan. Geus Manggana diuk bangun lenyong sirah manimah, masih keneh karasa lieur jeung lalanyu. Renghap narik napas panjang terus ngareret ngalalaunan kanuduaan pok Oji nyarita. Syukur atuh jang Oji, jang Inan, mun kitu mamang teh bisa minta tulung sakalian. Lantaran sabenerna mamang teh keur gering, awak leuleus taya tangan pangawasa. Malah pangna mang wayah kieu aya di dieu teh lantaran teu kuat ku leumpang, teu kuat leumpang ieu teh. Tadi nama ngarayap di jalan bari ngararasakeun ka nyeri. Da kitu jang matak nepi ka kieu teh emang teh. Mana komo lamun ditambah deui kunu ngeungeul malah awak mang beuki ripu teu kuat nangtung-nangtung acan. Manggana teu kebat nyaritana kaburu ditemal ku Ina. Duh, awatos teuing atuh mang atuh lambat balegug. Make gagabah we mah lah ka batur seuteu ah. Ari bae tetela Manggana geuning duh. Aduh. Boleh kacida gede dosana abdi ge mangun abdi ge belegug ge sami sareng ieu-ieu. Cun Oji, gue memang sing kersana hapura ka abdi lah abdi rumawa selepat. Kirang hati-hati sareng titaliti babaku nama. Abdi ka jurung ku hawa nafsu atuh bakat ku hayang mewak bangsat kitu tama. Cek Inan. Manehna ngarasa salah ka bina-bina. Oh, keun bae nu geus manggeus we jam. Dihampura pisan ku Mang Oge, malah Mang ge ngarti ayeuna. Bangna ujang duaan neungeul ka Mang teh tina aratan yang ka bangsat ka Mang. Teda Mang wayah kieu ngulampreng keneh di dieu, memang nyurigakeun jang. Jawab Manggana bari ngarahuk akhirna mah kata tarima kana nasib bae. Atuh nuhun atuh Mang, ayeuna mah Mang atuh urang mulih lah. Kadi ditu urang teraskeun deui. Jadi mah kirang sae,
Cik Inan bari terus nangkung sama memang gana nyarita Oji milumanya. Terus malah ayo mah orang kagaru yuk ke diri itu orang ngobrol. Udah kakak bumi bini ribut. Wayana we repot-repot ge. Sekedap memang lah. Aduh mah sin kubi imai we mali. Alah bini di babu ku gagang sapu gitu. Wah ujang mah sok aya-aya wae. Ulah gitu jang da pamajikan mangge taragalak. Keun bae salah sakitu mah da bisa dipupus silih hampura. Ayeuna mah yu urang kagardu keun bae da ka ka imah mah engke we lamun geus salese tapi imang teh teu bisa leumpang ieu teh jang. Cik Manggana bari ngarewet kana jentulna Oji. Da tetep can sidik ari beungeutna mah jung Oji nantung kitu de Inan. Ari Oji pok nyarita ka Inan kitu na teh bari mikeun kohkol awi jeung panakol. Kohkol rewek mah ngawakeun euy kada ulah dipiceun. Tumpang alusna kohkol rewek mah sorana ditarik jeung entrum. Rewek rek ngabana ieu ngana teh ngagandung Manggana. Geug lah, kena bisi beurat mah ulah maksakeun. Urang pilih ganti we jeung dewek, lantaran deweke sarua aya kawajibanana bikeun ngagandung Manggana. Kubu miluneung heuh euy. Temal Inan bari nampalan nampanan kohkol jang Oji. Ah teu kudu dewek kuat yeuh urang kagardu mah lah. Mun urang gandung ku abdi, ulah asa-asa diri we loba leungit ongkoh. Cek Oji bari gogna-gog nukangan Manggana. Ari Manggana ukur ngarahuh narik napas panjang datuwani ari baham. Da memang manehna ge eueuh pisan daya. Estu perlu pisan ku pitulung atuh karayap Manggana ngarayap kana tonggong Oji. Rigidig diganong bangun hampangina keur dituturkeun ku Inan bari nakolan kokol. Tanghi. Tanghi harudang harudang. Ulah sarore teuing bising katuluyan tanghi tanghi. Inan gogorowokan bari leumpang. Ari Oji mah naregeh bari ngaganong Manggana. Kakara sakeudeung geus ngahega lantaran Manggana najan begang jeung oge beurat. Suku meni ramai kana taneuh ampir ngagangsar ka gusur. Lantaran Oji nage rada beke tapi tanaga gede jeung deui harita itung-itung nebus dosa kitu ceuk pamikir Oji. Kaayaan peuting beuki simpe nu kadenge ukur sora jangkrik sakapeung sok aya sora bul. Ari doma jeung meja rempe sigana geus harareus komo ari jelema mah. Geung batuk-batuk acan ari Oji jeung Inan harita teh geus tarpi ka garduh rona. Sup Oji asup panghilana ambakan meni ngahega urat beuheung meni ranteng. Min, min, Arbin. Di, Ali. Balik euy, balik euy. Geus beurang tahanan yeuh. Sup Oji sakitu ripuh kuat keneh ngomong. Gubrag Manggana didiukeun dina palupuh ngan henteu we dibobeutkeun. Renghap Oji narik napas panjang, gek niuk dina cebari calawa. Capena beuki karasa ayeuna mah malah mah kesangna meni ngucur. Kitu deui Manggana milu cape. Manehna ngahegak bari ngalehleh. Siga nu ripuh pisan sakedapan mah can nyarita cicing we ciga nu nyatawanan. Sedengkeun Inan ge gek niuk digireun Armin jeung Andi nu harita timpolohok karagete. Ulah colok euy ka dieukeun teko eta cikopina aya keneh euy. Mangga ada karunya yang nginum. Cek Inan bari nunjuk kana teko. Muka beneran geus aya di pojok siga nama kakara dianturkeun ku pamajikan Pak RT. Ngadanya Inan ngomong kitu kakara Armin jeung Andi ting rarahuh bangun cape siga nu kakara Eli. Aduh hampura euy kaget dewek teh aya naon atuh tadi teh. Naon sababna balik bari mamawa Manggana? Cek Armin bari neuteup para mitra. Malah mah ka Manggana oge tapi telila neuteupna. Harita para mitra ragamang leungina kana teko terus dideuk-deukeutkeun ka Inan pok nyarita. Ulah sieun nanda cikopi mah loba keneh, malah panas keneh deui. Duh, mun min lah. Keuh. Keun urang nyicikeun sacangkir. Manggana heula nu penting na malah. Sok tah ka dia bising kalempohan manten. Aih, bising ripuh pisan ongko. Ari kalempohan mah geus mentapi kan ongge euy ripuh teh teh. Cik Inan kitu na bari nyicikeun cikopi kana cangkir. Tetela panas keneh meni nyerebung keneh Inan jeung Oji meni ting kareta. Dikoro lok-lokan tapi tetep ngahilakeun Manggana nu keur menghap harita teh. Baheula mang, ah sok ulah wae ka seueur cumarios, bilih kanceuh. Inan mikeun cikopi ka Manggana, gap ku Manggana ditampanan.
Terus ditiupan heula geus kitu regot di inung bangun nikmat teh teu lameujeuh napisan. Panas teuing henteu, tiis teuing henteu atuh meuni ruput. Siga nginum cikopi, manggana ngarasa nikmat lah teh poho kana kanyeri. Kabeberah ku cikopi panas ari oji jeung Inan silih reret. Rong heap duanana narik napas panjang siga ngarasa guriga hate. Lantaran geus bisa nulungan manggana. Sok sanajan kungsi neungeul heula oge. Ari Armin jeung Ani duanana mah para mitra can aya nu nyarita. Siga nu ngarasa katenung ku kaayaan harita sabab nempo manggana anu kacida ripuhna. Beungeut haropak pias awak begang kumis jeung janggot meuni rokok. Sanggeus rada lila kakara si Armin nanya ka Oji. Ngaso heula, terasa daya ngaso. Ngaso ngaso.
para mitra harita tuluy nyarita. Ki, dewek teh ngarasa kaget euy lantaran datang ka dieu teh. Bari ngaganong manggana naon jadi sawabna ieu teh. Cing kumaha mimitina satu kaharti euy, terang kudu bener ji. Ieu mimitina mah. Dia teh keur ngarona ka belah kaler, bebarengan jeung Inan. Barang tepi ka sisi lembur kahina peuntang kacau aya nu ngajentul. Ku dewek katempo naon jiga nyurigakeun euy lantaran culang cileung dina poe. Jika sudah keliput, ada jadi curiga DWT. Seterusnya badami jeung Inan. Kita jalan marek dibabuk sekaligus. Lantaran DWT ingat deh karena zaman Bareto. Pas saya rona nungiksa, nonton, disiksa ku jalan jahat. Tung, mantak aja mah. Kalau tuh lupa pikir, barang nemponung jadi jakin langsungnya dibabuk. Nah tuh, eh, barang bak, aduh, cina. Nanti manggana, eh, aduh. Rosa deh, temin. Kudu kumaha, lamun geus kieunya narek dihampura. Kitu kesalahan DWT, eh. Cek Oji bari ditung-tungan kutumanya. Atuh mani unggut-unggutan Armin aina kakarangarti kana perkarana. Oh, jadi kitunya untung. Atuh teu kadek euy lantaran lamun manggana nepi ka maot. Tangtu urang bakal jadi urusan. Sabab najan kumaha gene waktu jahat teh ulah disiksa. Kumaha ari matak maot mah estu teu meunang pisan. Armin siga nu reuwas. Lantaran manehna percaya pikeunna mimpinna Rona penting eta. Jadi mun aya naon-naon tangtu manehna kudu milu tanggung jawab. Ih, ari maneh min, sakitu manggana geus ribut teh masih kena disebut untung. Nepu ku maruksak teu bisa leumpang. Lantaran atuh da awakna leuleus, apaan ka dieu geus diganong ku dewek teh. Cek Oji bari muncereng, manehna teu ngartieun kana caritan Armin. Ih, ari lain gitu ji, nu disebut untung ku dewek teh lain hartina gede bati, tapi untung digembugan ku leungeun atau ku awi. Coba lamun ku bedog pancilaka meureun, manggana bisa maot nu matak untung teu ku bedog. Lamun manggana maot meureun maneh ge unggah balewat tangan gitu maksud dewek teh ji. Ah, bodo pisan sia mah. Eh, benernya bodo pisan si Oji teh. Cing atuh mikir euy Oji. Leuh, aing mana atuh ji? Si Oji nyarita ka sorangan. Siapa kau asmati eling wae ngomong kali di sorangan si Oji. Cek Inan. Ah bener tapi nginang oi dewek mati ngarti oi misal rupa disebut untung teh. Nuli babu kukoh kok disebut untung ayah ripu ha. Ripu wae nu ayah mah padahal mah. Ya maksud dewek teh Oji. Sebutan untung di nahal iya mah beda jeng bati dagang. Jadi mau minangka ubar amek. Marah perkara teh kapa panjangan contohna kieu. Namun maneh keur leumpang di sisi jalan aya nontai jalan raya di kota. Keur kitu jadak katengar ku beca ti tukang. Tadi dinya maneh bakal rewas sarta maneh bakal ngomong kieu. Deuh. Untung katengar beca lamun katengar truk pemodar. Kitu. Pasti maneh nyarita teh. Maneh bakal sadar kana kaayaan sarta moal ambek ka tukang beca. Tapi lamun maneh teu nyarita kitu pasti maneh bakal ngambek kana kana nubruk. Lantaran ngarasa ambek jeung keuheul teh jadi kecap untung di dieu lain hartina boga bati tapi umbar ambek pikeun pamemper amarah kitu sebenarnya ji bodo pisan sia mah ceuk Armin siga nu rada keuheul ari Inan jeung Almi silih rewet sedengkeun Oji mah kerung mikiran caritan Armin sanggeus rada lila kakara Oji nyarita deui. Ulah ka atuh aing ngomongin mun kitu mah jelema teh salilana untungnya. Namun nuragrag kana tanah untung teu kana batu. Namun tarang bocoknya untung teu kana mata. Namun katabrak nepi ka maot masih keneh disebut untung lantaran nu maotna leuwih ripuh cenah. Mun mah teu maot mah bakal cacat. Jadi jelema mah eueuh rugina kabagi untung. Malah mah masih nepi ka maot ge untung, untung dewek jadi jelema kitu. Ih, sia mah salah wae atuh. Tapi teu nanaon lah mangsa bodo we rek ngomong kumaha-kumaha oge. Pokona mah ceuk dewek mah kitu. Manggana teh untung teu dibabu ku bedog. Nyawa na katulungan keneh. Taina dewek rek nanya ka ilahi. Kumaha lalakon nu sabenerna cing caritakeun kabeh sakaligus. Ulah anu diwatan ciga tadi. Cek Armin bari neuteu. Sigana mah ngarasa cang sugema. Hayang nyaho kana kajadian nu tumiba ka Manggana lantaran Oji cang dinerangkeun kalayan lengkep. Kieu min, sok bandungan kabeh. Temal Oji bari dengdek nyeritana. Kabeh teh anu diliwat tu nepi ka danget harita nu dimaksud ngarah ka hartiku sararea.
Itu lalakona teh. Lu kumaha lamun geus kieu ya? Oji mungkas caritaanna ditungtungan ku nanya ka Arem. Oh, jadi kitunya. Ayeuna mah kieu we atuh. Kulantaran manggana teh kumaneh geus dibabuh. Sarta ayeuna manggana geus gering keur gering wayahna. Wayahna anturkeun ka bumina, ulah sina mulang sorangan ngan samemeh maneh jeung Inan kudu menta heula dihampura ka manggana ngarah beres. Oh kitu wae perkara eta mah, tadi geus beres derek teh. Jeung si Inan teh geus menta dihampura ka manggana. Sarta ku manggana ge dihampura cenah pokona mah. Anggap beres nunggeus mah geus mangkitu. Lantaran geus aya deui perkara jeung manggana mah. Jadi maksud ku dewek mah kumaha lamun Pak RT nyahoeun meureun dewek teh bakal ditegor. Sabab geus gagabah ngajalankeun tugas nu akhirna manggana jadi korban. Pan karunya dibabuk ku duaan nepi ka ngarumpuyuk. Mangkani dibabuk ku kokol teh atuh pikiraneun. Cek Oji bari nunjuk ka manggana. Armin ungut-ungutan pok ngajawab. Oh perkara eta ayeuna mah kieu atunya arinya mah jeung manggana geus rengse. Teu kudu susah perkara ieu mah. Urang bereskeun we ku urang. Teu kudu dibejakeun ka RT nganu penting mah kudu aya kaikhlasan ti manggana. Kumaha upami kitu mang? Armin ngareret ka manggana kitu di Oji jeung baturna. Kieu we jang lah. Perkara mang tadi mah teu kudu jadi pikiran, geus we anggap beres lantaran mangge ngarti. Kajadian tadi teh najannya dihajage tapi da aya dasarna nyata jang Oji jeung Inan teh keur ngarona. Jadi wajar, wajar pisan mun duanana ngarasa curiga ka diri emang. Dan memang aya hanyakan apeda teu hati-hati jeung taliti nu akhirna emang jadi sasaran. Tapi kumbae nu geus manggeus da mangge ikhlas pikeun ngahampura ka sararea. Nyun sabalikna mangge kudu dihampura ku ujang sararea utamana mah nu aya di dieu. Ceuk manggana harita teh para mitra. Daria naker atuh meuting rarahuh nu opatan teh kabeh ge. Ngarasa kagagas ku caritaan manggana nu sadar jeung tumarima kana kadar. Tumarima kana naon-naon kajadian. Oji jeung Armin silih reret duanana ciga nu beak omongin. Tapi akhirna mah pok Armin nyarita deui. Kumaha atuh mang kasayan mah mang katampi pisan ku abdi katut trerencangan. Tah kumargi ayeuna mah parantos wengi. Mangga we ku Inan. Manggana mah geura mulih sarta bakal jajapkeun sareng Oji sareng Inan. Bilih di jalan ena mah naon darada tebih ka bumi manggana teh. Kitu we ayeuna mah mang. Duh. Mang, atuh jang da memang mang teh geus hayang geura mulang. Ku kuat ku awak nyereri teh. Hayang geura ngagolet. Jeung deui geus lapar, ongko mang teh atuh jang Oji jang Inan wayahna we, mang teh jajapkeun heula. Lantaran poek di jalana, cek mang ganda bari ngareret ka Oji jeung ka Inan. Muduaan teu baha. Harita ge para mitra sadaya jeung narangtung. Mang lah bilih teu kiat mapa mah. Cuy surang ganongnya ku abdi. Kerusan jag-jag kene. Demal Oji tegas naka. Nah teku dujang urang lumpang we. Aina malantaran awak mang gestulung seting. Lumayan kahanitan kuci kopi. Mangga tu mang sok atuh. Siap-siap lah. Para mitra cek Oji harita nyarita bari umur. Diskitu mabral. Manggana mulang dijajapkin ku Oji jeng Inan. Duanana ngantirkin manggana kalayan sadar. Lantaran rumasa disniin kasalahan. Hawa peuting beuki tiis harita teh geus jam 11 leuwih. Malah ampir tengah peuting soragaang meuli geus ngurangan. Sora jangkrik sigana mahan sepi angin peuting nyecep tiis karasana. Manggana nu awakna kurang jag-jag meuli ngaleper. Sigana mah tiriseun sanggeus lalempang kira-kira 10 menit bilana. Sorongga hiji pakarangan imahan harita teh para mitra. Reg manggana eureun heula terus nyaritakeun duaan mun hanyakal waktosna seueur. Para mitra kaum dangu rupina dugi ka dieu bae heula cariyos nyambung judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Naon aya hubungan naon hubunganna sareng Nusa Kambangan teu acan dugi para mitra mangga. Panjang pisan ilalakon mun jeung kantun bae ka sadayana permios.